billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngalajengkeun kana pembahasan oge kajian kitab Tijanud Darari anu pengarangna ieu nyaeta Ibrahim Al-Bajuri. Mangga urang lajengkeun kana kajian kitab kana hanca dimulai tashtamilu ala sifatil maula. Tastamilu ala sifatil maula. Tastamilu anu nganggo ieu risalah ieu kitab ai risalah catatan kecil. Ala sifatil maula kana pirang-pirang sifat kapangeranan. Ai at-tsabitatu lahu wasalibatu anhu mala yaliku bihi. Sifat kapangeranan anu intina baik sifat tetap anu wajib di Allah, wasalibatu anhu sifat anu dicabut anu teu layak ti Gusti Allah, wa agdadiha jeung pirang-pirang sifat lalawanan ae manafiha anu nganapikeun aya di pangeran. Sifat wajib berarti lalawana sifat mustahil. Wa ma yajuju pihaqi ta'ala wa ala ma yajibu pihaqir rusul. Oge sifat anu wengku di kitab sifat anu wenang di hakna Allah taala wa ala ma yajibu jeung bakal ngabahas ieu risalah teh kana pirang-pirang sifat anu wajib pihaqir rusuli din hakna para rasul. Wa ma yastahilu jeung sifat-sifat anu mustahil pihakim dari rasul kabeh. Wa ma yajuju jeung kana pirang-pirang sifat anu wenang di para rasul. Fal wajibu huwa alladzi la yumkinu adamuhu wa dzalika kadzatihi ta'ala wa tahayyuz lil jarami ay mamani'atahu alal qadaril ma'khudi minal firaqi ay mana akal ghairu min ayyahilla bi makanika wa qatisafil jarami bi ahadil hirkati wasukuni. Nu dimaksud sifat wajib, pal wajibu huwaladzi la yumkin. Wajib hartosna teu mungkin eueuhna, mustahil teu kaharti ku akal ayana, wenang rek aya rek eueuh kaharti ku akal. Wajib, mustahil, wenang baik di Allah maupun di para rasul. Wajib cek akidah, cek tauhid kaharti ku akal ayana eta perkara, maksud dia mah sifat. Teu kaharti ku akal lamun eueuhna eta perkara, itu wajib. Mustahil kaharti ku akal eueuhna eta perkara, teu kaharti ku akal lamun ayana eta perkara, eta mustahil. Jaiz, wenang pengertian dina tauhid, rek ayana rek eueuhna eta perkara kaharti ku akal baik di Allah maupun di Rasul. Ai mana akal ghairu min ayyahila mim makanika waqat isaful jirmi. Seperti mustahil ka Allah ngajirim ngabungkeuleuk bi ahadil harokati wasukun. Wajib ayana Allah kusabab aya dada balengana, aya buktosna, aya ciptaana. Wal mustahil huwa alladzi la yumkinu wujuduhu. Nu ngaran mustahil teh nyata huwa perkara alladzi la yumkinu anu teu mungkin wujuduhu ayana Allah Subhanahu wa taala. Teu mungkin ku ayana Allah Subhanahu wa taala eta mustahil. Moal mungkin teu aya Allah lamun aya ciptaana. Kusabab aya ciptaanana wajib ayana Allah, mustahil eueuh. Wujud sifat wajib di Allah, contoh lalawanan sifat wujud Adam eueuh. Naon ngayakinkeun yen Allah teh aya? Nyaeta ayana sakabeh makhluk. Ayana bumi langit jeung eusina anu aya antara langit jeung bumi. Wujud.
aya Allah. Adad sifat lalawanan atau anu mustahil tina wujud teh Adam. Hiji sifat wujud mahal Adam. Mustahil Adam. Lamun Allah eueuh teu kaharti ku akal. Lamun Allah teu aya teu kaharti ku akal, itulah sifat mustahil berarti Adam. Seperti naon? Teu kaharti ku akal kasyariki ulah, seperti Allah anu aya ngarencangan. Allah teh aya anu ngarencangan teu kaharti ku akal. Syirik berbuat syirik menyekutukan lillahi kepada Allah, wa khuluwil jarami anil harokati wasukni jeung bentukna ngawujudna Allah ngajirim ngabungkeuleuh ngajeleketek mana geuning Allah teu katingali robahna teu katingali cicingna kudu ngabungkeuleuh teu setiap anu aya kudu aya. Contoh hitut naon ngabuktikeun hitut aya ayana bau matak bau itu berarti aya nu naon nu hitut. Kacekel teh hitut segede kumaha dorot hitut badan puswah hitut leutik pusai wah leutik eueuh soraan puswah mah sanajan leutik aya soraan tah lamun pusai wah mah paling leutik eta mah ngan ukur angin unggul aya teh hitut badag dorot wah ieu mah dorot tuh hitut badag ye dicekel teh bener ku sapi karena henteu urang bisa bernapas jadi aya udara kacekel teh udara henteu aya tinggal buktina urang bisa bernapas tetangkalan bisa goyang dadaunan bisa goyang itu aya angin aya udara. Dilajengkeun wal jaizu huwaladzi yumkinu wujudu wadamu nu ngaran jaiz mah mungkin kaharti ku akal ayana wadamu jeung kaharti ku akal teu ayana eta perkara. Kata zibil mauti illadhi lam yaksillah ta'ala torpata aini wakati sepejimi bi'ain hadir harokati wasukun. Mungkin saja bagi Allah nyiptakeun makhluk oge teu nyiptakeun makhluk. Bagi Allah jaiz teu bisa dipaksa, lain wajib lain mustahil. Allah teh nyiptakeun makhluk oge teu nyiptakeun atau ninggalkeun sakabeh makhluk ieu Allah jaiz sifatna kodan. Ngayakeun makhluk teu ngayakeun makhluk sifat wajib mustahil atau jaiz bagi Allah. Nah, maka kusabab dirangkum dipenuhi kahayang ba'du ikhwan teh cik pengarang ieu kitab pa ajab tuhu maka kaula nyubadanan memenuhi karena permintaan kahayang bagian saudara-saudara ieu ba'dul ikhwan mudah-mudahan ku ayana ieu kita mampu menjawab mampu menetralisir mampu mengklaim pemahaman anu matak menyekutukeun Allah pemahaman anu matak nyengsarkeun ngagambarkeun Allah teh kumaha kaayaan wajahna leungeunna mampu kaula teh sedikit banyak mengikuti kahayang permohonan sebagian ikhwan ieu nulis betah ila dalika ay kutubir risalah kataba geus nulis kaula ar risalah kana kitab leutik ieu catatan fakultu billahi taufik ya maka eueuh deui ceuk kaula ayeuna kaula manganu kurung ngobrol kieu meureunyunkeun ka Allah billahi taufik mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala maparin taufik Allah maparin kekuatan. Naon taufik teh? Khalqat ta'at. Kemampuan seseorang melaksanakan taat itu taufik. Khalqu qudratut ta'at bil abdi. Lamun naroskeun apa itu taufik? Taufik teh hartosna kemampuan seseorang untuk melaksanakan taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Seandainya orang sudah mendapat hidayah, belum tentu dia bisa melaksanakan ketaatannya kepada Allah. Kalau tahu nilai keimanan itu iman kepada Allah benar, kepada malaikat itu ada, iman kepada kitab, iman kepada Rasul, iman kepada hari akhir, iman kepada takdir, yakin iman, hidayah saya. Tapi kunaon ongkoh iman ke Allah, sholat tara, ngaji tara. Dia percaya kepada iman kepada malaikat kunaon maling terus ngarampok terus berbuat jinah terus kan udah jelas cek Allah raqibun atidun
Semua manusia, semua makhluk namanya manusia ada pencatat amal. Rokib sareng naon? Atid. Untuk pencatat amal kebaikan, rokib namanya. Untuk pencatat amal keburukan, atid namanya. Bukan Allah tidak mampu mencatat. Allah telah memberikan tugas, ya, telah mewakilkan. Malaikat pun makhluk Allah. Pedahna urang mah jeung malaikat mah terus menerus melaksanakan taat ibadah Allah tanpa berbuat maksiat. Lamun jelema mah kadang-kadang berbuat taat, kadang-kadang berbuat maksiat, itulah manusia. Makanya kedudukan manusia bisa lebih mulia dibanding malaikat, bisa lebih hina dibanding sato. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum adhanun la yasmi'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha kal an'ami balum adall. Nu ngaranna manusia sudah diberi oleh Allah hati. Lahum qulubun, mereka itu punya hati. La yafqahuna biha, tapi kenapa hatinya tidak mau digunakan untuk memahami, mengerti tentang agama Allah, tentang ciptaan Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, mereka pun dikasih mata. Tapi kenapa mata ini tidak mau diperlihatkan kepada keagungan Allah? Ayat-ayat tanziliyah berupa ayat Al-Quran ataupun ayat kauniyah berupa alam sekitar. Fungsi mata itu untuk melihat kebenaran. Ketika nilai-nilai kebenaran sudah nancap di matanya, nilai-nilai kebenaran sudah nancap di hatinya, nilai-nilai kebenaran sudah nancap di telinganya, yang ada itu adalah kalimatullah, kalimat batawiyah, zikrullah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, astaghfirullah, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Tapi kenapa keluarnya kata-katanya lu gua sia anjing babang lain sebagai kata-kata yang kotor, kata-kata yang mata ngamurtadkeun, ngabolojongkeun kana iman. Kembali ada lagi sebuah kitab yang kita bisa Taufik. Nu di antara nu mata ngupurkeun ngamurtadkeun kana keimanan teh satu, ketika dia berkata-kata nganggap ka jelema itu adalah kafir. Dia muslim, kepada orang muslim menunjukkan kafir. Kembali ke kekufuran kepada kita, tidak tahu itu imannya batal, tidak sadar, tidak terasa. Yang kedua, kabatur nyebut anjing bagong. Kepada manusia nyebut anjing bagong dan sebagainya, atau kata-kata binatang, nggak boleh nyebut iman. Melecehkan kalimat Al-Quran, diheureukeun. Aya seorang ustadz, seorang kiai itu ngartikeun sakinah mawadah warahmah, ngartikeun heureuy. Dia bermain-main, mungkin lucu supaya batur seuri, supaya mustami itu tawa. Sakinah sikinah geungeunah, mengartikan Al-Quran biroihi dengan roinya, dengan akalnya. Dia bukan ahli dalam bidang bahasa Arab, dia bukan ahli dalam bidang mantek balaghah, dia bukan ahli dalam bidang kajian tafsir. Ngartikeun saka ingat supaya batur tertawa, hayang dianggap pikasirieun ieu omonganana, maka itu mengkufurkan secara ucapannya. Naudzubillah. Sikinah geungeunah, mawadah, mawalagidah, warahmah, ceirohmah dan lain sebagainya. Tidak terasa mata ngabolonyorkeun kana iman. Nah, mata kumpul ke Allah, wabillahi taufiq. Saur ieu pengarang kitab, kusabab kaula teh loba permintaan tinu sanes, samampu kaula, sabisa kaula ngan ukur minta taufik ke Allah. Mudah-mudahan ngarang ieu kitab aya dina hidayahna, aya dina petunjukna, aya dina taufikna. Mata dia teruskeun we, apa itu taufik? Khalqut ta'at, artinya khalqu qudratut ta'at bil abdi. Arti taufik itu adalah kemampuan berbuat taat kepada Allah dari seorang hamba. Kita hamba Allah. Allah itu yang diibadahi, ma'bud. Kita abid, kita yang menghambakan kepada Allah. Jangan menghambakan diri kepada selain Allah. Tok iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami beribadah, dan hanya kepadamu pula kami mohon pertolongan. Billahi taufik. Jadi orang minta tolong ke Allah ini dengan segala daya upaya. Kita tidak ada upaya untuk menjauhi maksiat. Kita tidak ada kekuatan untuk melaksanakan taat illa billahil azim. Itulah pengertian la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. La haula nun Gusti pan abdi kang abdi teu aya daya pikeun ngajauhan maksiat, pikeun ngalaksanakeun taat. Wala quwata jeung abdi oge Gusti teu aya kekuatan pikeun ngajauhan maksiat ieu. Teu aya kekuatan gerak hate langkah abdi kaki tangan ini untuk melaksanakan taat ibadah kepada Gusti illa billahil aliyil azim, kecuali dengan pertolonganmu ya Allah yang agung. Kalaupun toh tadi bahasanya
seseorang dia yang punya hati tapi hatinya tidak mau dimengerti terhadap agama, dia punya mata, matanya tidak mau dipatkan kepada nilai-nilai keagungan Allah, ketauhidannya akan melemah. Kemudian dia punya telinga yang tidak mau dipakai diperdengarkan untuk hal-hal yang positif. Itulah kal an'ami, seperti hewan, seperti satu, balhum adall, bahkan lebih sesat, bahkan lebih sesat. Apa bedanya kita dengan sapi, dengan kuda, dengan kebo, dengan domba? Ya. Insan ini sama, al-insan hayawanun. Apa yang membedakannya? Nah, dia pun. Kalau sapi suka makan, jelema ge sok dahar. Lamun domba sok barahakan, jelema ge sok tuan. Lamun monyet sok cicirihilan, seserian atau pengadar kalapa, jelema ge sok kadar kalapa. Apa yang membedakan kita dengan monyet, dengan domba, dengan kambing? Yaitu natikun. Beda na nungaran jelema mah makhluk berpikir. Nges menang hidayah, menang taufik ti Allah, ada kekuatan untuk ngaji, untuk berjamaah, untuk berbuat kebaikan, untuk berbuat iman dan amal soleh. Terkaci iman hungkul lamun tanpa amal soleh. Amal soleh hade dari dasarna iman mah mau diterima ku Allah. Jadi iman jeung amal soleh ieu dua-duanya kudu berbarengan, kudu bersinergi. Iman direalisasikan dengan amal soleh. Amal soleh adalah merupakan pejebentahan dari iman. Moal kuatin jelema jatuh kepada lembah yang hina, nu sangat panghina-hinana, aspala sapilin bahasa lagi. Jelema asani takwim dina sedatin bakal jatuh kepada aspala sapilin. Tina hade pangadeg anu panghadena rupa panghadena khuluk ciptaan Allah mumpang teh manusia. Begitu ayeuna jelema teh kembali ke dasar akhlak, kedudukan yang paling hina, aspala sapilin. Naudzubillah. Kalau sampaikan aspala sapilin di neraka ge meureun pidarkeun asfil minanna. Pidarkeun asfal minanna itu pangrendah-rendah di neraka. Naudzubillah summa naudzubillah. Kepada mereka yang beriman tidak dikecualikan. Jelema mual kembali jatuh kepada lembah yang paling hina kalau dasarnya dua. Satu, illal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kalau kita sosok manusia tidak mau jatuh kepada lembah yang sehina-hinanya, maka syaratnya dua. Satu, amanu, iman. Dua, amal soleh. Oleh karena itu, supaya iman dan amal soleh ini tetap sinergi, kalau iman itu adalah bahasa batin, bahasa akidah, aqidul iman. Ari aqidul iman eta ayat 50 perkara, 20 sifat wajib di Allah, 20 sifat mustahil di Allah, hiji sifat wenang di Allah, jumlah 40 hiji. 4 sifat wajib di Rasul, 4 sifat mustahil di Rasul, hiji sifat wenang di Rasul, jumlah salapan sareng 40 hiji jumlah 50 anu dikumpulkeun dina lapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itulah yang disebut dengan aqidul iman. Rangkaian tali temali kaidah aqid itu. Tali temali kudu cager, kudu pagi, kudu kabawa nepi ka maut. Ketika ajal tiba, itu harus kepada namanya maut husnul khotimah. Kalimat terakhir itu la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami, barang siapa yang ucapan terakhirnya la ilaha illallah lam tamassuhun nar, maka moal kageunaan ku seuneu neraka. Lamun akhirnya ucapan tahdid Allah Allah Allah. Urang mah engke we ayeuna rek berbuat maksiat, engke we arek berbuat baik teh. Da moal kageunaan ku neraka lamun ucapan la ilaha illallah. Emang film sinetron siga nu babari ucapkeun Allah. Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Meninggal dunia artis dijieunna film. Lamun teu dibiasakeun la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kan kumaha dibiasakeunna? Jelema ketika menjelang meninggal dunia, ingat harus ada kekuatan batin kita, kekuatan akidah, kekuatan tauhid. Allah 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 Allah. Keluar tina beuteung indung kudu ngadenge pertama kali thayyibah di adanan. Pun tamata geuning begitu jelema keur palarian menjelang kematian, menjelang ajal,
tong ditinggalkeun. Turu mau takum hadiran tuh nuker palayaran can maot keur palayaran. Jelema geus gering-gering ulah ditinggalkeun deketan dikiran terus. Pancek Nabi, instruksi Nabi, perintah Nabi. Kalimat tauhid itu kudu sampai nempel nepi ke Allah. Bray pamenteuna barmai. Pelipisna semu kesangan. Pamenteuna ngamarah mai semu mesem. Ciri maot eta husnul khotimah alus tungtungna. Lamun jalmi keur waktu jag-jag keur waktu sehatna ngalobahkeun zikir ka Allah. Kudu jag-jag eta nu keur pelayan kewajiban urang tong ditinggalkeun tong pada ngajauhan. Aduh sieun euy eta geus panonna geus tibalik kudu mikir deketan. Kata Nabi uhduru mautakum walakinu biqauli la ilaha illallah. Hadiran deketan tu jelema nu keur palayaran naon palayaran teh menjelang kematian menjelang ajal guling gasahan geuning gelisah kita. Kenapa itu? Saudara karena apa? Ketika nurek maut guling gasahan ke kanan ke kiri tepuku ya. Sudah kelihatan, sudah cemas, sudah katingali gelisahna mata kedeketan kurang. Kenapa? Karena ketika ajal menjemput sebelum kematian datang di sebelah kanan iblis, setan mangrupakeun bapakna. Anakku, ye kula ieu teh bapak anjeun. Tah si setan teh nyarupakeun sahana bapakna. Pas malika kanan kieu geuning. Ka belah kiri deui sebab ngabungkeuleuh setan ngarupakeun bapana. Ceuk eta setan anu ngarupakeun bapana, anjeun teh digedekeun ku kaula ku bapa ieu. Ungeuknya bawa eueuh deui pangeran selain ti bapa. Pan berat bet malik deui ka belah kiri. Setan ngarupakeun indungna. Cek eta setan anu marup indungna ieu ka mamah ungeuknya eueuh deui pangeran salian ti ibu ieu ti mamah. Pan mamah anu ngandung 8 bulan anjeun teh kemudian ngahirkeun antara hidup dan mati. Nyusuan anjeun kurang lebih 2 tahun. Sot ungeuk ungeuk tah si setan mangrupakeun indungna kudu ungeuk ka setan nyebutkeun bahwa eueuh deui pangeran salian ti mamah. Gelisah matak deketan kanan kiri tong dijauhan. Pelebah kupingna teu kada cocorobokan. Allah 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 kan dalam kada gelisah. Walakinu biqauli la ilaha talkinan papatahan mamatahan ka urang anu keur waktu jag-jag keur waktu hirup oge mamatahan ngabingbing kalimat-kalimat thayyibah kanu keur palayaran. Insyaallah pikeun jelema nu model kitu iman kabawa. Tapi sawangsuna cek Nabi lihat tuh irqabul mayit taliti eta mayit hiji lamun pamenteuna geuneuk maleukmeuk siga nu pinuh ketakutan panonna molotot begitu moalkeun nyawana ngagorok sorana siga sapi anu dipencit. Awas ragu kula cek Nabi lamun tipikal bentuk wajahna eta si jalmi anu begitu ngalepaskeun nyawana sorana ku sapi digorok beungeutna pika sebeleun pika sieunun pika keueungeun geuneuk panon molotot maka eta diragukeun akan akhir yang baik kata Nabi. Berarti suul khotimah naudzubillah. Wajib ain disebut aja. Yajibu ala kulli mukallafin. Wajib nganyahokeun sifat tadi teh nu 50 sifat. Ulangi. 20 sifat nu wajib. Berarti lawan sifat mustahil 20 kene. Sifat nu mustahil di Allah, hiji sifat nu wenang jumlah sabar hiji, opat nu hiji, opat nu wajib di Rasul. Mustahil lagi opat mustahil di Rasul. Hiji sifat nu wenang di Rasul jumlah salapan jeung opat nu hiji jumlah 50. Wajib dikanyakeun kasa ala kulli mukallafin. Cik ipun kitab. Kelompokan sifat-sifat wajib sifat musai sifat menang di Allah jeung di Rasul teh lain sifat sakodi lain dijieunnan untuk metode dijadikan sebagai cara bagaimana ma'rifatul billah. Konsekuensi syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah wajib ain teu nyaho we ieu mah saurang moal bisa kawakilan kudu lain fardu kifayah imam fardu wajibna wajib ain.
kasah kabeh jama mukallaf. Siapa itu mukallaf di sini? Min dzakarin wa untha walau minal awami wal abidi wal khadami wujuban ainiyan. Baik itu yang termasuk merasa dia seorang muslim laki-laki ataupun perempuan, walaupun dia awam bodoh, tak pernah belajar, terpejak sekolah diniyah, boro-boro aina perguruan tinggi sana SDG tamat. Khadam, udah sebagai pembantu rumah tangga, sebagai pelayan, rek rakyat, rek pejabat, rek mualim, rek ustad, rek tukang cilok, rek tukang bobok, ya. Arek eta mah tukang nalian tali androk, ya. Eta mah dia sebagai anggota dewan atau anggota legislatif daerah, tetap wujuban ainan, sifat untuk mengetahui makrifatu billah tentang ilahiyah, rububiyah, asma wa sifat tentang Allah ini wajib ain, teu bisa diwakilkan lain. Wujuban ainian tentang apa? Ayat rifa ma yajibu fi haqqihi ta'ala wa ma yastahilu wa ma yajuju. Wajib kasakabeh jama mukallaf mengetahui, wajibnya wajib ain, ingat tadi itu, mengetahui adanya sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala, sifat yang mustahil dan sifat yang menang. Qala Allah Ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah. Fa'lam, ketahuilah, annahu, sesungguhnya kelakuan, la ilaha, tiada Tuhan yang wajib sembah, tiada Tuhan yang wajib dituju, tiada Tuhan yang wajib dicari keridhoannya, illallah, kecuali Allah. Nah ini kalimah la ilaha illallah, tahlil Al-Quran. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Jika Anda ingin tenang, mati dalam keadaan husnul khotimah, bibirnya, hatinya la ilaha illallah. Takrik abdul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Abdul zikri seutama-utama zikir, seutama-utama mengingat Allah. Fa'lam, ingatlah, annahu la ilaha illallah, yaitu ucapan la ilaha illallah. Kalau seutama-utama doa adalah alhamdulillah, abdul doa alhamdulillah. Abdul zikri yaitu seutama zikir ucapan la ilaha illallah. Terus kata Nabi, abdul ibadati ummati, seutama-utama ibadah umat kami apa? Tilawatul Quran, membaca Al-Quran. Ada utamanya. Seutama-utama zikir yaitu ucapan la ilaha illallah. Seutama-utama doa, mata ngadoa teh kade ku mimitian ku hamdalah sebab alhamdulillah itu adalah seutama-utama doa. Abdul doa alhamdulillah. Yang ketiga, bagaimana ibadah yang paling utama? Kata Nabi, abdul ibadati ummati, seutama-utama ibadah umatku tilawatul Quran, yaitu membaca Al-Quran. Kembali back to basic, kembali kepada Al-Quran. Hirup mual lepas tina Al-Quran, kudu Al-Quran terus. Wal ma'rifatu huwa idrakun jazimun bihaitsu laisa mau taraddudin muwafiqin lima fil waqi nasyun an dalilin wa yajibu syar'an ala man dzakar wujuban ainiyan ma'rifatu kulli aqidatin bidalilihal ijmali. Ingat yang dimaksud wajib ain ti dieu, dan bagaimana wajib ain ini untuk makrifat kepada Allah. Naon hartina makrifat teh? Hartina makrifat teh idrakun jazimun, meyakinkan, mengetahui anu pasti, tong ragu-ragu, tong setengah-setengah. Makrifat ke Allah teh tong aya ragu-ragu, kudu pasti, kudu pasti. Bihaitsu laisa maudun. Ulah aya sikun tarodud, ragu-ragu. Ieu teh Allah teh bener aya henteu? Mata Allah aya oge aya ciptaana. Ngan saya mah teu yakin ieu teh kunaonnya ragu-ragu. Ngadoa borang penting duha Allahumma doa bal terus Allah mengadu rezeki pisan banyu kuat teu dicerik-cerik isuk duha urang penting tahajud bahkan witir kunaon teu beungar-beungar da salat duhana karena hayang beungar maca waqiah 40 balik memeh magrib
tos asar memang maghrib 40 balik teu bengar-bengar tuh si Arman utara salat tara berjamaah tara baca waqiah geuning geus kabeli mobil anyar deui motor anyar sawah kabeli deui da tujuanna urang mah niat baca waqiah teh hayang naon hayang beug salah kudu tadi teh niat ibadah sebab seibadah umat kami maca Quran niatna urang ibadah we. Untuk meyakinkan adanya Allah secara wajib aya nu bieu teh nyaeta urang sadayana kudunya dalilna. Awas. Yang dimaksud dengan wajib aya mengetahui adanya Allah contoh. Ada hijrah we. Sifat wujud hartina aya Allah wajib tah Allah teh aya. Mustahil Adam eueuh teu aya. Ditanya kurang wa dalilu naon dalilna? Ia nyebutkan anda ini tahu bahwa Allah itu ada. Aduh kacek mualim tah teu bisa tong tuturut muning. Awas. Dina tauhid mah ulah tuturut muning. Tetep urang mah kudu nyawa dalilna minimal cek nu bieu dina ieu keterangan bidalil hal ijmali secara global. Lamun ditanya ya ulah dina tauhid mah ulah bicara tuturut muning ya ulah taklid atau bahasa teh nama dina bidang teh mah ulah taklid la yuqali dan ahadukum dina rajulan in amana wa in kafaro wa in kuntum antaqudu muqtarina bil mait wala taqtadu bil hayy fa inal hayya la yuman anul fitnah ulah rek tuturut muning ka hiji jelema sanajan sifatna siga ustad kumaha lamun eta ustad teh bener mah urang kabawakeun iman in amana tapi sebaliknya kumaha ngamusrikeun ngamurtadkeun sanajan kada brekson pantaran hideung 7 tapak tahajud cenah parti dagor. Ketika dia ikut aja urang taklid. Hayo cenah ayeuna urang Nyi Rok Idul, urang persembahan ka Nyi Rok Idul, urang persembahan ayeuna ka Mbah Jamroh, urang persembahan ka para naudzubillah ka gunung gede tah itu Mbah Jalun, nyieun sasajen. Tah. Itu bakal ngamusrikeun. Ayana Allah bukan harus nampak, minimal orang mengetahui, minimal dalil secara global, alasan secara global, dalil secara global atau secara ijmali. Naon deh ngayakinkeun ente ayana Allah yakin naon dalilna naon buktina naon alasanna ayana ciptaanana langit bumi jeung isina jeung ente jeung saya gitu sakitu cukup ijmali itu minimal dalil secara ijmali itu bukan taklid. Karena kita meyakinkan ayat Allah dengan adanya bukti, dengan adanya dalil. Bagaimana secara tafsili, secara terperinci? Nah, baca Quran, bacanya Allahul ladzi khalaqas samawati wa ma bainahuma. Tuh, eta mah Quran. Ketika kita berdalil, beralasan, berdasarkan ayat Al-Qur'an itu secara terperinci. Lillahi ma fis samawati wa ma fi anfusikum aw tubdu yasbut ayat Allah. Naon deui dan seterusnya. Ya. Secara ijmali global ada lagi secara tafsili. Nah, wa amma ma'rifatu wa bidalil tafsili papatu kifayatin payajibu al alikulin nahyatin yashikul wusul minha ila ghairi ayyakuna fi ma yarifu bidalil tafsili lanahu rubama tarat fihim syubhatun payat bahwa wadalilul ijmaliyu huwal ma'juzu an tafsiri wadaku syubihi paida kilaka madailu ala wujud ta'ala pakotul alam walam tarif jihatu dilalah hal hiya udutau al imkanau au huma au arabtu walam takdir ala paki syubha bahwa dan ijmali ras secara global kieu maka urang sadayana anu hadir mengkaji ieu kitab minimal ngayakinkan sifat ayana Allah contoh hiji aja. Anda tahu sifat wujud iya apa artinya ayana Allah wajib naon yang mustahilnya yang mustahil adalah sifat namanya Adam apa artinya Adam tidak adanya Allah teu kaharti ku akal Allah teu aya naon dalilna ngayakin ayana Allah ayana isa kabeh alam ayana sakabeh ciptaanana baru wetah yajibu ala kulli mukallafin ma yajibu pihaqi ta'ala wa ma yastahilu wa ma yajuju mulai payajibu pihaqi ta'ala al wujudu wajib dina hakna Allah taala
opo al wujudu sifat wujud wadiduhu sareng ari lawan sifat wujud al adamu nyaeta adam hartina eueuh wujud hartina aya adam hartina teu aya mana dalilna wa dalilu ala dalika sareng ari dalilna kana ayana sifat wujud wujudu hadhil makhluqati nyaeta ayana ieu sakabeh pirang-pirang makhluk sakitu eta dalilna dalil ijmali. Bagaimana untuk membuktikan adanya bahwa auto wujud Allah teh aya nyaeta wujudu hadhil makhluqati ayana ieu sakabeh makhluk. Mungkin baru sifat wujud dan insyaallah minggu besok kita kaitkan kembali, kita sambungkan kembali dengan sifat yang wajib dan yang mustahil bagi Allah yang lainnya. Mudah-mudahan pada hari ini Allah memberikan keberkahan, kelancaran dan kesuksesan terhadap apa yang kita inginkan, apa yang kita rencanakan. Allah memberikan kemanfaatan ilmu kepada kita. Rabbi fa'na bima 'allamtana, Rabbi 'alimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatilana fi dinina. Tawassalna bi ta'allumin, tawassalna bi ta'limin, antar zuqanal wasi'a wa antar zuqal amana. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala nabi wa ahlil baiti kullihimi. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafaru ya rahmanu ya rahim ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.